warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa hadainahun najdain. Falaqtahamal aqabah wa ma adraka mal aqabah. Fakku raqabah. Hadirin kaum muslimin sadayana anu dimuliakeun ku Allah Rabbul Alamin. Ieu pangaosan diayakeun dina raragama bulan Ramadan. Tapi kagunaanana sanes bekal Ramadan wungkul, bekal kanggo salalamina. Dauhan Allah dina Al-Qur'an nu dibaca bieu dina surat Al-Balad, saestuna ku kami teh geus dituduhkeun dua jalan anu lempeng tur badag. Cek Allah, tangtuna ge saha bae jalma nu boga karep hayang papanggih jeung bagja dunya akhirat, beral gerang ngaraliwat kana dua jalan anu lempeng tea bari gede. Tapi sakitu ku kami geus dituduhkeun dua jalan lempeng lempanganeun manusia nu hayang bagja dunya akhirat tea. Dina kanyataanana mah falak tahamal aqabah. Saeutik pisan nu daek ngaliwat ka dinya. Lain teu percaya kana gedena, lain teu kabita ku lempengna. Dumeh ieu jalan teh aqabah nanjak. Lengkapna ayat mah malah Allah tepi ka nanya. Da biasa Allah mah di mana aya persoalan anu penting dina eta ayat sok diselapan ku pertanyaan, wa ma adraka mal aqabah. Naon dua jalan lempeng badag tapi nanjak teh? Di antawisna bae saur nu Maha Suci fakku raqabah. Sakitu geus dituduhkeun dua jalan anu lempeng bari gede, tapi dina kanyataanna mah hese neangan jelema nu daek ngaliwat ka dinya. Falak tahamal aqabah. Wa ma adraka mal aqabah. Naon atuh dua jalan anu lempeng gede tapi nanjak teh? Dangukeun ku sadayana di antawisna bae fakku raqabah. Ari harfiah nama harti fakku raqabah teh ngabebaskeun abid. Ari abid teh jelema persis cara urang, runggunuk nama ngan martabatna leuwih hina tinimbang embe. Ari hirupna abid teh baheula memeh Islam lahir, memeh Kangjeng Nabi dilantik jadi utusan Allah. Sabada Islam lahir hiji-hiji ku Nabi dimerdekakeun, ku Sayyidina Abu Bakar dimerdekakeun. Malah tepi ka jadi ibadah badag ngamerdekakeun abid teh. Kapangwalerkeun ka sadayana loba jelema nu can nyahoeun Islam, majar teh urang Islam ngokojoan perabidan, ngokojoan perbudakan. Pangwalerkeun ku nu geus ngaos di dieu, lain Islam nu ngokojoan perabidan tapi urang jahiliyah baheula, malah justru sabada lahir Islam eta abid teh hiji-hiji ku Islam dimerdekakeun. Di antawisna sesa abid teh nyaeta nu munggaran nyuarakeun azan teh Sayyidina Bilal. Adina wengi ieu sim kuring rek nyoba-nyoba ngabahas fakku raqabah, nyaeta ngabebaskeun abid. Ari abid nama zaman kiwari geus teu aya kantun dongengna wungkul. Tapi ari bibit jeung hakikat nama satut modalna kira-kira masih kene aya. Malah ka sim kuring aya nu nanya, nu negor naon maksudna Pak Gozali nyaritakeun abid, da abidna ge geus euweuh di kieuna. Cek sim kuring perabidan teh ekuivalen, bahasa dengan nama sajajar sarupa jeung penjajahan. Lamun perabidan geus euweuh, urang coba-coba nyaritakeun penjajahan. Sabab mulia jeung teu muliana jelema teh iwal ti ngabersihkeun diri tina tingkah laku perbudakan jeung penjajahan. Ulah daek diperbudak jeung ulah daek memperbudak. Cenah da penjajahan ge geus euweuh, Inggris geus balik, Walanda geus mulang. Ku sim kuring dijawab deui, kantenan we ari penjajahan nu ngarunggunuk mah geus euweuh di kieuna. Tapi ari modal nama aya keneh nyangsang tinggaleun dina hate sararea. Naon nu nyangsang tinggalin dina hate sararea teh? Taya kajaba iwal ti hawa nafsu. Da hakikat nama Walanda jeung Inggris baheula ngajajah nagara urang ge nu jadi sabab pokok mah maranehanana mangeran kana hawa nafsuna. Hirupna teh nuturkeun pangajak hawa nafsuna tepi ka martabat batur aya dina dampal suku manehanana. Kusabab kitu atuh urang hartikeun we heulaanan dina maksud nu ayeuna. Yen faku raqabah keur urang ayeuna mah urang ngabebaskeun diri urang sadaya tina perbudakan hawa nafsu. Hadirin kaum muslimin, ari hawa nafsu ngabogaan watek nu mandiri. Hawa nafsu mah taya bedana lir ibarat kapuk nu ngapung katebak angin. Lamun angin datang hawa nafsu hiber kaluhur saluhur luhurna, ngan lamun angin eureun kapuk pan turun ka handap. Cara kapuk datang angin kapuk hiber, angin eureun kapuk turun. Di mana usum kapuk turun tara pilih bulu teu panca kaki saha bae nu balangah dikeunaan diuntupan. Kiai ngalangkung mun balangah kapuk teu embungeun nyengkle dina sorban kiai. Jenderal ngaliwat kapuk teu sieuneun ditangkep nyengkle dina tak-tak jenderal, mun jenderalna balangah komo kopral. Mayit digotong ka kuburan dek di ruang kapuk teu watireun ngeneuk-ngeneuk bujal mayit. Saha bae nu balangah kaentupan ku kapuk turun. Eta ciri nu mandiri hawa nafsu teh, teu pilih bulu teu panca kaki saha bae bisa kaentupan. Numawi ku pangeran tepi ka dititip-titip ge awas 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 hawa nafsu cek Allah. Malah cek nu nanya ka sim kuring, lamun kitu saha bae pegojali nu sok diuntepan diperbudak jeung dijajah ku hawa nafsu teh. Teu panca kaki teu pilih bulu, ti nu beunghar tepi ka nu miskin. Nah osok aya nu beunghar ditumpakan ku hawa nafsuna, lain osok pangminumna. Naon rugina lamun nu beunghar ditumpakan ku hawa nafsuna, rugi 12 kali. Kapan mata hayang beunghar ge hayang bungah dunya, hayang bungah jeung akhirat, mun nu beungharna muslim jeung mukmin. Mata rezeki dikumpul-kumpul teh hayang senang di dunya jeung di akhirat. Tah lamun nu beunghar geus ditumpakan ku hawa nafsu, wayahna boro-boro ngarep kauntungan di akhirat jaga, di alam dunya ge moal kapanggih. Teu tulus bungahna teh. Sabab kaburu ti soledat nincak kangkang cau kabeungharan nu ditumpakan ku hawa nafsu mah. Mun seuk nu beunghar hayang bungah dunya jeung akhirat babari kabina-bina fakku raqabah, paseaan heula hawa nafsuna ulah tepikeun kanumpakan kana rezeki nu dipibanda ku nu beunghar. Hiji tah. Nu kadua, lamun nu beunghar mungkin, ari mungkin teh bisa jadi osok bisa jadi tara. Lamun nu beunghar mungkin dijajah ku hawa nafsu, cek nu nanya kumaha ari nu miskin osok dijajah ku hawa nafsu, pangseringna. Naon rugina? Cilaka 27 kali ieu mah. Rezeki teu pati aya, lieu eueuh ragap teu aya, bari di dunya teu papanggih jeung bunga. Nah nu miskin bisa bunga di alam dunya kantenan we. Da bunga marata keur ka sararea. Kunaon ari nu miskin ngalak kabungahna pan eueuh rejeki? Ku kamiskinanana, da miskin ge alat keneh keur ngalak kabungahan. Asal tabah sabar jeung tawakal sanajan rejekina lieuk eueuh ragap teu aya ge pasti bunga. Tah lamun nu miskin geus ditumpakan ku hawa nafsu mah moal tulus bungahna teh. Kaburu ti soledat ningkat kangkang cau kamiskinan nu ditumpakan ku hawa nafsu. Mun miskin hayang bunga gampang, fakku raqabah. Bebaskeun kamiskinanana ulah diperbudak, ditumpakan jeung diperabid ku hawa nafsu. Dua, nah, tilu, lamun nu beunghar jeung nu miskin mungkin dijajah ku hawa nafsu, ceuk nu nanya, kumaha jelema pinter osok dijajah ku hawa nafsu? Pangminengna, sabab hawa nafsu teu isineun nempo ilmu nu pinter. Naon rugina lamun nu pinter dijajah ku hawa nafsu? Hadirin kaum muslimin, sing uninga ari ilmu teh tugasna lir ibarat lampu, keur nyangan dirina jeung keur nyangan batur. Tah nu gede ilmu teh moal tulus, ilmuna teh boro-boro nyangan batur, dirina ge moal kacaangan mun seug ilmuna ditumpakan ku hawa nafsu. Lamun jadi jelema pinter hayang bungah babari fakku raqabah, bebaskeun heula ilmuna, ulah diperabid, ulah diperbudak jeung ulah ditumpakan ku hawa nafsu. Tilu ta. Opat, lamun nu beunghar nu miskin nu pinter sok dijajah ku hawa nafsu, kumaha Pak Ghazali? Ari jelema bodoh osok dijajah ku hawa nafsu, panggetolna. Naon rugina? Wah cilaka ieu mah. Ilmu teu pati aya, rezeki teu nyamperkeun, atuh bungah teh kabina-bina tarik lumpatna ninggalkeun jelema bodoh. Nah ari nu bodoh bisa bungah di alam dunya, sakali deui bungah mah keur kasararea, kan tenang we bisa mah. Asal eta nu bodona teh alewoh. Tamual tulus alewohna teh. Naon sabab? Kaburu ti soledat nincak kangkang cau kabodohan nu ditumpakan ku hawa nafsuna. Mun diparengkeun jadi jelema bodoh hayang bungah babari fakku raqabah, bebaskeun heula kabodohanana, ulah ditumpakan ku hawa nafsu. Pan meureun pahi kadituna mah lain bodoh alewoh, lamun ditumpakan ku hawa nafsu menjadi bodoh katotoloyo. Ilmu teu pati aya, nanyakeun era, dituduhkeun teu pati hayang, mapatahan batur eueuh bikeuneunana, ngan sirah siga balon ngabeukahan unggal poe. Di mana campur jeung jelema ngarti teh cungak-cingek pura-pura ngarti, padahal di mana ditanya teu ngarti naon-naon, pan ditajong 16 kali teh. Kade ulah embung nanyakeun, boro-boro urang nabi nanyakeun ka Jibril jeung ka sahabatna mun teu uninga. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Segala perkara teh tanyakeun ka ahlina lamun anjeun rumasa teu nyaho. Kabeh si horeng geuningan ibu, nu beunghar, nu miskin, nu pinter jeung nu bodoh mungkin dijajah. Kumaha ari nu nyekel kakawasaan osok dihenteupan ku hawa nafsu, kan tenan we. Naon rugina? Cilaka tah mah. Jaba cilaka dirina teh nyilakakeun batur, pan kakawasaan teh keur mimpin batur. Ngarah naon? Ngarah ngatur bari adil, tah moal tulus adilna teh. Sabab kaburu ti soledat nincak cangkang cau kakawasaan nu ditumpakan ku hawa nafsuna. Mun nu kawasa hayang adil babari fakku raqabah, bebaskeun kakawasaanana tina perbudakan hawa nafsu. Nya hiwal ti kadinya urang mah teu ngabebaskeun abid geus eueuh sesana ayeuna nyingkirkeun penjajahan da mana runggunukna iwal ti modalna nu kudu disikat teh. Naon tah? Hawa nafsu. Itu paingan ku Allah tepi ka disebutkeun dina Quran, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, cek Allah. Geus nyaho maneh, geus nempo dawuhan Allah, jelema nu mangeran kana hawa nafsuna, nu hirupna nuturkeun pituduh hawa nafsuna, geus nyaho balukarna di alam dunya komo di akhirat. Tepi ka pertanyaan ti Allah lagi. Cilaka mun hawa nafsu jadi pangeran, hirupna nuturkeun kana hawa nafsu. Kanu dikapayunkeun ku sim kuring bieu teh bisa jadi kaum muslimin percaya, bisa jadi teu percaya. Da puguh karek dongeng jeung kira-kira meureun nya, lamun teu dibuktikeun mah hese percayana. Komo ari ngaji di kota mah mun aya mubalig ngaji ngadongengkeun naon bae tapi teu aya buktina eta teh ku budak ora mah disebutna teu ilmiah. Cek budak ora. Ayeuna mah atuh sagala pan kudu ilmiah bae. Hartina ilmiah teh kudu kaharti ku akal. Da di kota mah mun payunan barudak ngora nyaritakeun yen engke teh tas paeh teh bakal hirup deui, teu percayaeun teh. Ari can ngajaran paeh mah. Kudu dicoba bae ayeuna mah. Mun cek urang teh itu uyah teh asin, teu percaya ari can diletakna. Atawa cek ibu teh tanya teh anak abdi teh teh parawan, ah teu percaya ari can dicoba mah. Nu matak loba percobaan parawan ge ayeuna teh. Di kota mah duka ari di dieu teu ngaji kitu di kitu. Ah moal di dieu mah moal insyaallah. Ayeuna mah. Ditantang ku Allah geus nyaho aranjeun kabeh jelema nu titajong lantaran mangeran kana hawa nafsuna tepi ka kitu. Ku sim kuring diborehtekeun bil nu beunghar teu tulus bungahna, nu miskin nya kitu deui, nu bodoh jeung nu pinter sarua cilakana mun mangeran kana hawa nafsu. Tah kapaksa atuh ayeuna mah urang buktikeun Bandungan ku sadayana bukti ieu. Jelema-jelema nu mangeran kana hawa nafsuna boro-boro miskin beunghar ge teu tulus bungahna. Urang buktikeun ya. Di mana Pak Gojali? Buktina na aya jelema nu beunghar teu tulus bungahna, nu miskin, nu bodoh jeung nu pinter teu tulus bungahna lantaran diperbudak ku hawa nafsu. Sanes aya seueur. Di mana? Di Cimindi ge geura ieu. Saha jelemana? Da agung pangampura ibu teu wantun pribados nuduhkeunana. Nah aya mau balik sieunan, lain sieun ngajenan kana watekna. Sanes urang Cimindi, sanes urang Cimahi wungkul, watek urang timur pada umumna, khususna urang Indonesia alus perasaan. Cara awewe ari nu alus perasaan teh gampang katoel ati, gampang kasiku. Di mana kasiku sok gampang cudekan. Anu geus kasiku mah kasiku ati boro-boro perkara anu salah, nu bener ge sok jadi salah. Gerapek bapak menegor pamajikan teu make ukuran. Ngajanilek panghadena teh cimata bijil. Goreng patut nama bisa minta dianterkeun ka lebe. Nu mawi hampura sim kuring teu bisa ngabuktikeun ku contoh-contoh di dieu. Urang contohkeun we urang nagara batur. Urang buktikeun. Nah, ari urang nagara batur karena ati teu gampang kasinggung, sarua ari gampang kasinggungna mah ngan ngarah teu kadengeun we nomor hijina mah. Mangga mah urang buktikeun nu beunghar teu tulus bungahna. Pribados kapungkur kungsi nincak ke negeri dengan gok weh di hiji tempat amprok jeung hiji profesor. Ditanya ku sim kuring ceng teh profesor teh aya naon maksud bet aya di dieu, tas di mana rek ka mana? Manehanana ngajawab kuring teh dina raraga ngurilingan alam dunya. Ku sim kuring diheureuyan ceng teh nama ke dikurilingan na teu nyaho legana. Cek manehanana kuring teh ditugaskeun ku konferensi di negeri kuring. Sabab anyar-anyar ieu tas diayakeun konferensi kamanusiaan ari nu jadi sabab bangsa kuring ayeuna keur kaeuntepan ku panyakit nu susah diubaranana nyaeta panyakit tegang urat saraf. Cek naon rugina ari urat saraf manteng? Manehna ngajawab nyaeta balukarna teh teu bisa sare, ti peuting buncelik ti beurang molotot. Anging lamun hayang sare kudu dibantuan ku ubar. Ari ngadahar ubar terus-terusan teh kapan lain jadi ubar malah jadi penyakit. Nya kapaksa diayakeun konferensi, ku konferensi ditugaskeun kuring supaya neangan ubar. Teh eta tepi ka konferensi kitu tina masalah penyakit teu bisa sare. Da galibna di negeri kuring mah nu hese sare teh jelema nu gede teuing susahna. Anak pinter rek diasupkeun ka sakola duit eueuh pan hese sare. Urang kampung sawah boga mayar bimas hese pan hese sare. Boga anak geus 30 tahun umurna teu goreng-goreng teuing tapi can aya nu salololasan nyamperkeun pan hese sare. Cing teh ari urang Amerika jelema teh sarusah kabeh. Ku manehanana dijawab cek manehanana da di lemur kuring mah eueuh bangsa cau. Cukup dahar, cukup pangan. Cegana atuh make teu bisa sare aya sabar urang eta teh jeung naon sababna? Manehna ngajawab di lemur kuring teh jelema keur tamplok bacoteun bahasa Sunda baheula mah. Gede teuing tanagana dipake ngorehan kahirupan jeung kasenangan alam dunya, poho teuing dina kahirupan keur ngudag-ngudag kauntungan akhirat. Tanaga teh ngorehan rejeki we beurang jeung peuting teh. Malah mun loba teh nyaritakeun agama teh dianggap ngahalangan kana rejeki nu dek dipimilik. Tong mineng teuing nyaritakeun agama, nu penting mah hakaneun we. Bungkus kulit eusi peujit jeung sarang kasih eta. Teng teh eta aya sabaraha urang jelema nu teu bisa sare cenah saeutik. Dina tahun 70 mah teuing benar teh dengan ngobrol we sim kuring. Dina tahun 70 mah anu katalungtik teh karek aya 7 juta jelema nu teu bisa sare. Kegena teh diubaran beak dengkak malah tapi namahan lain cager kalah namahan. Dina tahun 75 mah kaitung aya 13 juta jelema. Kadieunakeun mah ditalungtik deui jadi 18 juta jelema. Cing teh eta profesor tepi ka nyaho jelema teu sararena diintip unggal nu kerek. Cenah ulah nyangka kitu pan kuring teh profesor teh. Babari kacida keur nalungtik nu teu sare mah. Di Amerika dina sakali waktu diayakeun rahasia serentak terhadap apotek-apotek. Rot apotek dirahasia. Ternyata apotek di seluruh Amerika dina waktu harita tahun 70 dina sapeutingna meakeun obat tidur nu ngaranna Luminal teh, nu Valium teh, nu Librium teh. Dina sapeuting tahun 70 beak 7 juta tablet. Dina tahun 75 beak 13 juta tablet. Kadieunakeun mah tepi ka beak sapeuting 18 juta tablet. Piraku ari dipiceun ka walungan mah iwal ti didalahan. Dumasar kana hasil panaluntikan dianggap berbahaya atau kapaksa nu palinter ngayakeun konferensi kumaha ngungkulan eta kejadian. Kasimpulan konferensi iwal teh kudu diubaran cek manehanana kuring nu ditugaskeunana. Malah mun aya waktu bari duitnya sama dek terus ke Indonesia. Ente nanya ubar ke Indonesia henteu kaliru mah. Nya ari jawer kotok mah jeung panglai. Jari ngao teu kudu meuli di lembur kuring. Da biasana jelema nu baroga duit di lembur kuring ari dek neangan obat nu mujarab mah sok ka nagri anjeun. Ari ieu anjeun dek ngala obat ka lembur kuring, nya teu kaliru mah. Cek manehanana da kuring mah lain rek neangan ubar lahir tapi rek neangan ubar batin. Da eta panyakit teh nyokok jeung ngamuara tina pasualan eusi hate. Teh nama ke nyaho butan batin na di lemur anjeun eueuh kabatinan cenah gerejek di lemur kuring ge kabatinan. Ngan dipeke ubar teh teu daekeun mampu. Nya kuring maca dina buku karangan ulama Indonesia tadi dieu nya pentingna tableg teh nya. Rek ku lisan, rek ku tulisan, rek ku kaset, rek ku radio. Si horeng aya nu maca di negeri batur tina buku karangan ulama Indonesia nu geus ditarjamahkeun kana bahasa Inggris. Dina eta buku ditetelakeun ubar susah, ubar bungah, ubar beunghar, ubar miskin, ubar hirup jeung ubar paeh taya kajaba iwal ti salat. Tah kuring teh dek datang ke Indonesia dek survei tentang salat, dek naliti salat. Lamun di Indonesia loba salat, kuring rek ngaimpor salat ke Amerika keur ubar. Kontan harita kucing kuring disentak cinta si lain marajeun salat keur ubar. Ada rerencangan Noel kasim kuring cenah ulah kitu Pak Gojali bisi kahartieun cenah nu mata ku bahasa Sunda ge ngarah teu ngartieun. Cenah nya boting da eta teh profesor bisi nyahoeun kana hate Pak Gojali cenah boro-boro profesor nabi ge teu nyahoeun kana hate jelema ari teu dibere nyaho ku pangeran mah. Cenah mojeuna we Pak Gojali si eta mah atuh dek nyeun ubar ku salat ge da can disunatan-sunatan acan. Kapan Pak Gojali ge mineng nyeun ubar ku salat cing teh iraha kami nyeun ubar ku salat. Ah cenah geuning sok getol tahajud jeung salat duha ari hutangna keur gede mah. Ih cing teh ari dinya mah. Nya pan dieu ge kitu lin. Asa rapet ka pangeran teh ari keur kasusahna gede mah. Coplok kasusahna boro-boro duha jeung tahajud lohor ge miape ka incuna. Oba tabu rezeki burung di juru bro di panto mun nini angkat ke luar negerinya nini ya entong make jeung jor ke Amerika ke Eropa mun tah kadinya ka negara deukeut tah ka Singapura da beak umur mun neangan genteng di Singapura imah beton kabeh para naik imahna ge 70 tingkat 15 tingkat lain cara di Cimini segede peureub teu pati aya bangsat sepeda jeung bangsat sepatu teh. Rezeki mah bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah tapi hirupna teh lain bunga kalah kasusahan matak rabeng ge ka dieu geuningan loba nu make celana rubag rabig nya sok dikarunutan ku budak urang geuning nya marukan eta teh kitu teh pantes berhenti urang bunga aja ka dieu teh ngabebaskeun hate hayang bunga tapi teu bunga wae nu jadi sababna teh naon teh nyahoeun sumber bunga marukan lain dina kariduan Gusti Allah marukan bunga teh aya dina duit dina ilmu dina pangkat marukan nanti duitna dibikeun tapi bungana dicabut pan cilaka. Pira kusugan teh jadi bukti tanu beunghar teu tulus bungahna lantaran mangeran kana hawa nafsuna dibeakeun tanaga jeung pikiran dek ngorehan sagala pangabutuh di alam dunya teu hayang wauh jeung pangabutuh di akhirat nu bakal datang. Amerika teh eta teh cek Kangjeng Nabi nyimpang sim kuring ieu aya keterangan ibu lamun resep nyaritakeun kasalahan batur tapi sok nyumputkeun kasalahan sorangan eta teh moal didenge doana ku pangeran. Naudzubillahnya huk urang bieu tos nyaritakeun kasalahan batur. Hariwang teuing teu didenge doa urang heuk dek bulan puasa. Sieun ah tinimang teu didenge doa urang teu didenge ku pangeran mah urang caritakeun kasalahan urangnya. Ayeuna mah urang caritakeun we lah. Hariwang, hariwang. Hariwang. Kapan cek Pak Gojal bisi kasinggung urang Indonesia mah moal ayeuna da geus loba batur. Moal era moal kasinggung da hitut sok era teh lamun sorangan. Jegur hitut sorangan dina tengah jelema loba era. Ari loba batur mah datut-datut ada era. Hadirin kaum muslimin di Indonesia ya digirang heula ti Batawi. Nu mah di Amerika aya mah di Indonesia. Da aya di urang ge jelema nu diperbudak wawan nafsu malah meureun kokojona mah nu hadir di dieu ayeuna meureun. Ngan digirang heula di Batawi. Kan tos sim kuring maca dina surat kabar baheula teh nya teh henteu ngan eta mah mun sim kuring mun batur bohong komo sim kuring dina surat kabar bareto ditulis para sarjana di Jakarta kungsi ngayakeun panalungtikan populasi nanti ditujukeun ka kaum ibu ngan umurna ti 25 tahun ka 15 tahun. Ka gadis-gadis Jakarta teh nu sok caralikna di restoran-restoran sareng di hotel-hotel teh naon jenenganna teh geuningan nu make tus-tus kitu teh tah eta tus teh. Hasil panalungtikan nuduhkeun bukti yen para hostes di Jakarta cenah harita kaentepan ku panyakit anu sami seperti tadi hese sare. Nu hese sare teh 80%. Sedangkan hasil panalungtikan harita jumlah neng-neng nu garilis di Jakarta nu diselidiki teh sadayana aya 10.000. Jadi sakurang-kurangna ge 8.000 hese sare. Teu bisa kulem angin kedah nganggo obat. Eta apa Gozali pangna teu biasa sare nah teu ka sewa imah atawa teu kabeuli pakaian. Numutkeun hasil panalungtikan lain tina masalah dahareun. Sabab mun urang pagede-gede duit jeung anjeunna urang teu tai kukuna. Sim kuring tong nyontokeun batur. Ngala ilmu teh ti umur 7 tahun, masantrenna 6 tahun. Di SD, di SMP, di SMA, di perguruan tinggi 2 kali kurang lebih 20 tahun sim kuring ngala ilmu. Kurang lebih. Tah ayeuna ngala duit sim kuring tina hasil ngajual ilmu. Nya da eueuh dijualan sim kuring mah jual teh ilmu. Tina ladang ngajual ilmu boh tinu diborongkeun termasuk tinu diecerkeun. Datara leuwih ti 300.000 sabulan. Ari neng nu di Jakarta nu diselidiki ku para sarjana teh 300.000 mah nu diajar. Gajina teh. Nah di mana sakolana jeung naon gawena Pak Gojali? Enteng kabina-bina asal kersa angkat memeh suruh panon poe balik memeh bijil panon poe. Dek naon gawe teu pira dititah mayunan tamu. Tamu nu mana nu galade duit ngan pedah sirahna pabaliut pinuh ku kabingung. Sing harapan ajak ngobrol sing tepi ka leungit susahna diganti ku bunga. Sakitu. Ngan pedah di mana tamuna cuat ciwit ulah diganggu antep sakahayangna. Sakitu teu pira. Habis bulan cokot duit 300.000. Malah lamun semahna ngarasa bunga mah teu asa-asa mersen teh 50.000 25.000. Mun dihitung duitna ku urang 25.000 we saisuk-isuk pamersen duit teuis nu narimana teu kudu make kwitansi. 25.000 we pan sabulan geus 750.000. Ditambah ku gaji tetepna 300.000 pan 1 juta leuwih sabulan. Gaji saha siga kitu? Dek meuli naon pek dek mencit meri sabaraha karama saisuk-isuk. Mal beak. Raksukanana wungkul hasil penyelidikan harita buka teuing ayeuna mah. Buating saudara ayeuna mah bareto. Raksukanana wungkul sapangadeg harga harita 100.000. Da balanja lagi lain ka Majalaya atuh. Atawa ka Banyaran, Singapura pang deketna teh, ka Jepang, ka Hong Kong. Aing nganggona tara leuwih ti 2 3 kali make. Beda jeung urang, pan urang mah 15 tahun ka tukang urut kawin teh ayeuna dipake keneh kana onangan. Ieu mah 3 kali make disimpen. Sapatuna wungkul sapatu 80.000 da Perancis atuh. Pan urang mah paling meuli salebaran sakali bari makena teh tepi ka dengdek urang. Lain di Perancis balanyana ge Cibaduyut paling. Keur budak we lebaran. Bapakna mah cukup we 5 lebaran sakali. Kuatir ini pilikeun ka keur leumpang teh jingklek jingklek nyata ada sapatu dengdek. Atau kudu nyeri ati, budak urang ge lain teu apal sapatu nu hade dan nu kudu nyeri ati mah lain eta. Itu mah mejeuna bunga-bunga di alam dunia nu kudu nyeri ati mah urang mah dunya teu pati kabagean akhirat wallahu alam bari sia kieu lakuna mah. Itu mah alus-alus baju jeung sapatu bari duit 1 juta leuwih. Pan urang mah ditu meres kesang mah hese dahar. Di alam dunia aya dina dampal sampean anjeunna di akhirat kudu saibah jeung Abu Jahal kabina-bina teh mah. Minyak seungitna wungkul 5 cc 50.000. Sakecret teh 10.000. Beda jeung urang pan urang mah panghadena teh air mata duyung. Nu seungitna teh dilanjut jeung di astana teh ya. Ari kudu dicaritakeun mah. Geuning ari aya gadis ngaliwat teh seleber puringkak bulu punuk teh. Ulah nyeri da urang nyaho ka nu mahal. Dan kudu dipikeun nyeri mah Gusti abdi teh minyak nu kabeuli adi lanceuk jeung pergi mayit. Di akhirat kudu saimah jeung Fir'aun da ladang tina abdi nu kang nongong ka pangeran. Ari neng-neng nu diselidiki di Jakarta mah mejeuna akhirat teu kabagean ge dunya-dunya seubeut. Ari urang pan teu dunya teh akhirat. Eta nu kudu nyeri mah. Ibu haram sampeanana nincak taneuh ari teu perlu mah. Jurut tina mobil teh di amparan ku karpet sanes karpet siga kieu. Karpet nu urang can nempo-nempo acan teh we. Dijaga sagalana ge. Ti luhur sausap rambut ti handap saibas dampal teh malah dampal sampeanna ge tepi ka ngenyot siga lapis. Meureun, meureun atunya. Ngenyot siga lapis beda jeung sampean ibu gerepek tingali pan siga diobras nih ibu. Heuheul. Kabina-bina ka pangeran teh. Lamun ditaluntik di wiji-wiji nuduhkeun bukti yen susah sarena teh geuningan lain eueuh sandang eueuh pangan eueuh papan sagala ge aya. Naon atuh? Wallahu a'lam. Ngan ari nu katingali malah hiriangna mindahkeun waktu beurang dijieun peuting peuting dijieun beurang. Rek naon gawe? Ngala duit, meunang duitna 1 juta leuwih sabulan. Keur naon loba ting duit? Ngarah senang hirup di alam dunia, senang hirupna sakahayang bisa dibeli. Ngarah naon senang hirup? Ngarah papanggih jeung kabungahan di dunia. Meunang bungahna boro-boro ka bungah nu can dibikeun ku pangeran, bungah sare nu geus dibikeun ku pangeran nu teu kudu dibeuli teh dicabut deui. Keur naon kitu nya? Kira ku sugan teh jadi bukti deui bae anu bieu. Anu ku pangeran ditaroskeun tadi teh. Aro'aita manittakhadha ilahahu hawa. Dua tabuktina di Batawi. Ayeuna mah geus daramang, moga-moga sing damang bari meunang hidayah jeung taufik Allah Rabbul Alamin. Jakarta teh mah kakara ngoloyong ka Bandung ayeuna mah. Nya wa monya pan teu dina ge ti Amerika contohna teh. Terus ka Batawi, ambek urang Jakarta kan. Kakara ka Bandung, ti Bandung ka Cimindi ka dieu. Jauh-jauh imah batur saya masing kuring we. Da hawa nafsu mah kana naon bae bentukna teh atuh. Licik si eta mah. Licik. Pribados langsung biasa we usaha balik jam 2. Dongkap ka rorompok biangna budak. Pak ulah ka mana-mana engke jam 5. Cenah moal na aya naon? Kondangan tetangga. Cenah hayu atuh jam 5 mah ayeuna karek jam 2, pek kami dek istirahat heula. Atuh cek manehanna mah enggak bapak mah istirahat heula abdi mah dek dangdan heula. Cek sing boga pikir atuh ari ini jam 5 dangdan jam 3 teuing mah. Cenah malah bapak nu cek batur kiai kudu ngarti. Sing nyaho kana watek awewe pan awewe mah panggancangna dangdan teh 2 jam teh tingkat nini-nini teh. Ah teu dilawan ibu da teu haram mah sing dangdan saminggu ge pek bae. Ngan sim kuring ngagipeg teh hariwang teuing sieun ku hayam bet molongokeun panto. Sieun dijajah ku hawa nafsu tapi mereka sempetan keur nyengkle hawa nafsu. Ngan ari ditegor kontan da pugu ari istri mah beda deui. Aceng teh keur engke dek dipapatahan. Ih da teu daek atuh sare teh kelentrong itu kelentreng ieu. Nya kapaksa dilongok ka dapur ari pek teh. Waduh. Beungeut teh bareuh ieu teh ka dieu teh. Cen teh kunaon eta teh ibu teh tepi ka kitu beungeut. Lah nah susah boga salagi kanu ngarti mah sok hayang nyaho kana rahasia awewe. Kapan abdi teh tas kursus kecantikan tradisional. Cek ahli kecantikan tradisional lamun umur geus 30 tahun kaluhur hayang katempo siga budak ngora diseupan sakedeung. Cen teh mun dikulub atuh. Goler ngagoler terus dikipas terus duka da caina teh make dus das des des kitu geuningan. Cuci ka dieu piceun ku kapas setengah jam itu jadi elak saparapat jam las saulas udah teh. Da udah ayeuna mah geuning aya 27 lapisna nya. Eta we da ti jam 3 tepi ka jam 5 teh dangdanna karek geus sapotong. Kaluhur ka handap macan di naon-naon. Cek pribados, Bu, geus jam 4 itu buru-buru geura salat. Ayeuna ngewa pamajikan kiai poho kana salat, komo pamajikan garong. Cenah da teu hilap itu tadi ge, nah kunaon atuh? Nya na kumaha wuduna? Kawas di arpah kapan itu cai? Da abdi ge apal ini teh cai jeung loba, ngan bapak sing ngarti pan itu pagawean 2 jam. Coba, coba, coba. Entong entong make jeung dicarek salat ku jelema ibu. Dicarek nu dianggap sunat bari ikhtilaf mun teh mah aya nu resep marhaba pan nya, aya nu teu resep marhaba, nu resep marhaba dicarek marhaba we, piraku teu renge ku jelema. Dicarek salat mah ku bedak turun jelema. Coba malah loba teh di kampung, di kampung lain di kota, ieu di kampung. Panganten teh da ti subuh tepi ka magrib teh teu salat da di kampung. Singeten we dina kursi. Kawasna dorakana teh sarua meureun jeung saindungna jeung bapana katutung kadangdananana meureun meureun kira. Singeten we di dinya ari ganti baju mah jeung samping meuni sajam sakali. Dibaseuhan mararaina henteu. Dilarang salat mah eureun ku bedakna. Hawa nafsu tanu ngalarang mah. Tumpak kana bedak. Lain bunculik ibu, biangna budak di rorompok. Kenapa dumeh abdi pamajikan kiai bari mukminat teh jeung muslimat teh na teu meunang make bedak nu kanal siga kieu? Cek sim kuring boro-boro teu meunang, pek bae. Masing 100 nangkep ge. Malah bisi ngarasa kurang geulis tembok sekalian. Cenah kumaha atuh wuduna? Tadi pelebah dia Islam teu nitah bodoh, na matak naon lamun memeh di bedak tadi wudu sing pantes. Peperiheun hate ancelong-ancelongan keur salat teh atau bentuk-bentuk lahirna sing siga. Reketek wudu, las diwedakan, plok lipstik 7 kilo mah. Rap mukena nu bersih, semprot ku parfum nu ti Prancis teh, pan takbir lagi meureun karasa agungna Allah teh. Allahu Akbar, kabantuan ku bentuk lahirna. Ieu mah ari dek nyaba siga toko pindah kan? Ari dek sujud ka pangeran, buuk pabaliut siga tapak diadu orai. Mukena 7 mulud bari ti luhurna geus hararideng pinuh ku cimeuting. Bari jeung jantur tur bolong dina palebah cangkengna. Ana takbiratul ihram teh ngangkatkeun leungeun, datang angin pan persis meri nu tas ngajuru. Bauna teh. Kade bisi salah tafsir majar Islam nyarek di wedak, gur masing 100 rangkep ge. Tapi Islam teu nitah bodoh. Awas hawa nafsu bisi tumpak kana wedak we. Cek urang Cimindi teh untung abdi mah moal dijajah ku hawa nafsu, lain urang Amerika, lain hostes di Jakarta, lain istri pegojali di bumina nu kajajah ku wedak teh harita. Lain abdi mah teu pira tukang tani, tukang macul, waspada. Hawa nafsu teu embungeun nyengkle dina gelung pacul. Da teu saeutik jelema nu dicarek salat ku paculna. Halodo panjang giridig ka kebon atawa ka sawah habek macul da boro-boro batur awakna geus teu dihargaan. Da sono kana cai nu karek datang. Dicarek ku pamajikan teh kalah bencelik. Cek pamajikan bapana eureun teh Jumaah, cek kami ge lain Salasa sia. Ingat untuk bedug dawuh gini buru-buru gara Jumaah, salat mah lain ku bedug ku adan. Ke kagok dua pancongan deui geus adan datang kami dek salat. Gorowok adan, bapana itu geus adan geuningan. Nangtung nama lain ku adan ku komat di mana geus qad qomati shalah kakara kami nangtung. Ke dua pancongan deui. Bapana geuningan Jumaahna ge geus purung malah geus meunang sarakaat. Masbok ge jadi sia. Nuturkeun we. Geusan geuning bapana Jumaahna ge teu naon cek kiai ge asa leuwih ti 3 kali we. Keun sakali. Salat lohor we. Nya buru-buru geura lohor gini geus jam 2. Ari sia 3 kurang saparapat ge aya keneh lohor. Bapana gini tugas asar we, ti imah keneh ge geus niat dijama. Keun. Kagok. Beak bapana asarna ge ari maneh cerewet deui pan isuk ge asar teh aya deui keun atuh tinggalin sapoe mah. Dicarek salat ku gelung pacul, na mulia mana pacul jeung jelema? Coba pacul di sawah, urang di sawah, urang mah disuguhan ku pamajikan tabu dalapan si dengdang dina galeng pacul mah teu ngilu dahar. Urang balik pacul mulih, urang mani pacul siram, urang mah ku sabun, pacul mah ku jarami ngosrokanana ge. Mulia mana da mulia jelema? Urang mah dikosrokan ku leungeun, da teu aya jelema nu mah pacul ku leungeun, apan ku suku digesrekna ge. Urang balik pacul mantog, urang mah disadiakeun kasur ku pamajikan, meunang nyeprean keur istirahat, ari pacul sok milu sare kana pangkuleman. Eueuh dongeng na iwal ti ceuk nu bogana teh dagoan ku maneh di leuit atawa di kandang domba, digantungkeun we pacul. Da hina pacul mah. Nu nyeri ati mah isuk pacul nu hina teh diangkat jadi pangeran hirupna kumaha pacul. Ceuk pacul tong salat, mangga. Ceuk pacul tong puasa, mangga. Ceuk setir mobil tong puasa. Heuh. Tadi dia liurna jelema. Malah kantos sim kuring pada waktu bade ka Cililin tumpak mobil atau supirna keresan teu saum panginten di lagadar nyokot rokok kansas. Punten we cenah cek bapak mah ieu teu puasa ieu. Tong ka sim kuring, da sim kuring mah teu nitah puasa da Allah punten mah ka Allah we. Cenah ulah kitu da bapak ge baheula mah tukang puasa ngan ayeuna we kadienakeun bapak teh geus kolot eureun teh. Nyata kulantaran loba anak uruseun teu kaparaban iwal ti bapak kudu usaha nyenyak setir. Kitu na tuh mang ari bareto mang keur ngora can pati usum ibadah getol ari geus kolot eureun cenah lain hayang eureun mang teh ngan beak waktu we. Kulantaran anak loba uruseun mang teh. Ari pensiun can usum baheula. Gajihna teu pati cukup iwal ti ku jalan kieu. Ah diantep we ku pribados da katingali cingeukna ge cingeuk teu ngarti. Ngan terus manehna ngobrol wae. Untung cenah jang barudak ayeuna mah nu hirup ayeuna mah duh dina alam merdeka segala bebas pokna. Ayeuna mah ngaji bebas, salat bebas, ka Mekah pulang anting unggal poe gejig teh teuing. Quran dikorehan tepi ka jerona kana sikina dibukaan. Baheula mah zaman walana jang, oh Oh, hese ngaji, hese salat, hese puasa. Kita nah mang baheula teh negara urang teh dijajah pura-pura bodoh sim kuring. Ujang mah teu apal, mang mah baheula oh zaman Walanda nu mah takut mang mah Walanda teh di Podaran. Kita geus mang maehan Walanda dina tuur mang mah meuncitna ge. Kita nah mang Walanda pan jelema make disiksa kitu ku emang. Ujang beuteung hartos pokna. Kapan ceuk agama ge kitu. Nu ngahalangan kana kemerdekaan batur usir ti negeri urang. Baheula mah hese salat hese puasa jang. Ku si cucungik eta teh pokna. Jadi kitu mang nya nu mata ku mang dipaehan ge. Jadi nya mang mah jago nya teu eleh ku Walanda tujuh turunan moal eleh. Hanya kawe mang mah ku Walanda teu eleh ari teu setir mobil eleh. Cenah eleh pelebah mana nak mang pancet mang baheula mah hese salat hese puasa hese dagang hese tani dihalangan ku Walanda cacat jelema diusir ari ayeuna mang teu bisa puasa teh lantaran nyekel setir. Naon bedana setir jeung Walanda? Cacat jelema diusir nah setirna teh dipotong kan. Bari kuda-kuda di pada ge keur ngarontok. Kena jangan emang ulah maraban anak pamajikan usaha jadi supir, jadi boro-boro jadi supir dek minum oli 7 drum ge. Ngan Islam teu nitah bodoh jeung nyarek nyiksa diri. Nama tak naon usum salat tinggalkeun setir, usum puasa kosongkeun beuteung da teu nitah unggal poe teu bira sabulan dina sataun. Pan keur kauntungan emang. Menang hidayah taufik meureun da ngabarebei ti setanna teh. Nya cenah jang mang teh. Ari encep teh jadi encep anu nyebutna teh. Encep teh cenah di mana ngaos teh? Bisa teh nyaho mamang kuring teh kiai teh kitu cek teh. Tah hawa nafsu. Kasaha bae bisa henteu. Ketulus bungahna teh ku hawa nafsu. Kumaha ti Pak Ghazali ari geus kitu hawa nafsu teh? Dianjurkeun ku nu Maha Suci, malah dikokojoan ku Nabi kudu diperangan, dipaseaan. Malah Nabi teu pika ngadawuh pan merangan hawa nafsu mah jihad pang bedegul-bedegul. Merangan Walanda disebutna ge jihad leutik. Nabi perang di Uhud sakitu rongkahna jeung di Badar, rongkah kabina-bina disebutna ge perang leutik. Perang pang badag-badagna mah masihan hawa nafsu. Kudu dipasean kumaha Pak Ghazali? Pasean. Ngan wayahna ulah dipaehan. Sok loba jelema nu salah pokoknya. Hayu urang ibadah puasa, ieu puasa teh urang maehan hawa nafsu, kaliru teh teh. Ulah dipaehan nafsu mah kudu aya di jelema, sabab lamun jelema leungit nafsuna tinggal pancak kaki we kapi kumaha ka mayit. Aya hargana sate ibadah lamun aya nafsuna, ngan nafsuna diperangan, dijinakeun, dipengkolkeun ti kenca ka katuhu, disetir tina goreng kana hade. Kudu aya nafsu. Aya sate bobot ibadat lantaran aya nafsuna. Nu matak salat tahajud leuwih gede darajatna tinimbang salat sunat nu sejenna ge atuh da puguh gede pasihanna ge jeung hawa nafsu. Hudang tengah peuting geura mangga keur sare ngeunah. Pamajikan aya pangabutuh urangnya kitu. Tatangga aya nu paeh ngadadak pan tidak kudu keluar ti imah make kudu wudu di sumur nu di luar teh. Tapi pasea jeung kampungna, pasea jeung kasieunna, mun dek mere pasea jeung koretna, ya kakara nilaina gede. Jadi nafsuna mah aya ngan pedah di paseaan. Kakara ibadahna berbobot. Jadi nafsu ulah dipaehan tapi kudu diperangan, diringkus, geus diringkus, dijinakeun, dipengkolkeun ti kenca ka katuhu, tina goreng kana hade, tina koret kana bager, tina kedul kana daekan. Da sarua ari capekna mah eta teh masihan nafsu jeung nganteur nafsu teh. Sarua kabeh ge di alam dunya mah euweuh nu capek ngalakukeun goreng jeung hade ge euweuh nu teu capek kabeh ge capek. Sing guling sing ngobrol jeung copet. Cinti meureun jang ngeunah jadi copet mah. Aduh den abot capek jadi copet mah. Cinti kuring mah capek dagang malah ngala duit teh. Wah den abot jadi copet pokoknya. Nah kumaha capek jadi copet teh. Ka ditu ka dieu panon kudu jaring has den komo beunang ku polisi mah babak belur awak teh. Cinti capek nyopet teh luar biasa capekna ge cek sim kuring dagang capek nyopet capek mending dagang ari sarua capekna mah. Dan itu salat ge jelema da capek nangkep tuur magrib teh grepet. Nangkep tuur capek salah capek mending salat. Lacur make biaya kawin make biaya mending kawin. Coba. Mangga we. Amun jelema mung digawe ngalamun beda capek ngalamun ge malah batin tambah tekanan psikologis kamu. Ngan lamun capek digawe capek mending digawe. Capek kabeh di dalam dunia ku sabab kitu kagok sarua capek nama pengkolkeun hawa nafsuna ti kenca ka katuhu tina kedul kana daek tina koret kana bagus. Kunaon Pak Ghazali masih anan? Boro-boro urang nu geus dilatih ku Kangjeng Nabi ti baheula lewat para ahli warisna. Betacak urang Amerika ayeuna geus neangan salat jeung puasa manehna keur survei ayeuna para sarjanana. Ku ieu lain ku ieu lain jelema teh diubaran panyakit zaman kiwari mah iwati ku merem ka Allah. Ku salat komo urang geus apal ti baheula. Kabeh ibadah Islam ngandung akibat ngabogaan efek sampingan keur ngaringkus hawa nafsu nawaitu nama lillahi ta'ala. Urang puasa teh ulah diniatan rek maehan rek merangan hawa nafsu. Naon sababna puasa dititah ku Allah. Nama ke nurut ka Allah sabab abdi dundungan ka Allah. Allah nu ngadamel abdi Gusti, abdi cicing di bumi jeung langit kagungan Allah. Allah minta puasa keur kauntungan abdi. Abdi yakin ieu parentah Allah. Ibadah ngaranna. Kumaha kadituna di mana ku maula ka Allah dibere untung, naon untungna? Hawa nafsu jadi lungset. Kahartos ya? Ku puasa diubaranana teh hawa nafsu. Capek geuning Pak Ghazali kitu mah boro-boro cek urang da cek Allah ge beurang. Nah eta jalan anu nanyak teh maehan merangan ngabebaskeun diri tina perabidan bentuk lahir, ngabebaskeun diri bari ngabebaskeun batur tina perabidan bentuk batin. Lamun teu kitu cek Allah au it'amun fi yaumin dzi masghabah yatiman dza maqrabah. Mun teh mah cek ibu jeung cek bapak teh da ku abdi mah parantos ngajengje he hawa nafsu teh ku puasa jeung ku salat teh lunak nafsu abdi mah teu kaci teh lamun can dibuktikeun. Kumaha buktina? Jo we Quran saterusna. Au it'amun fi yaumin dzi masghabah yatiman dza maqrabah. Mun bener hawa nafsu nu aya di urang geus lungse diringkus ku salat jeung ku puasa kedah aya buktina wayahna rarentuh budak nu teu boga indung atawa teu boga bapa yatim ngaranna. Rampak beuteungna budak yatim bisi beuteung kasarna kosong tina dahareun pangmikirkeun eueuh di sorangan pateahkeun keur ka batur. Soboh dina zaman merdeka mah eueuh yatim nu lapar dangukeun beuteung yatim beuteung alusna bisi hatena goreng kayakinan ka Allah lempengkeun kaimananana. Alus isi hatena mah dangukeun sirahna bisi kosong tina ilmu pangaweruh pikir kumaha ngisian ilmu ka jelema nu teu bisa meuli ilmu ku duitna yatim ngaranna. Yatim nu mana? Zamak robah nu deukeut we ka anjeunna lana. Tong mikir yatim nu aya di Surabaya jeung di Malaysia, yatim we aya di Cimindi. Deukeut naonana? Deukeut dibagi dua, aya deukeut hierarkis, aya deukeut biologis. Yatim nu deukeut biologis, yatim anak lanceuk, yatim anak adik, yatim anak kua, deukeut hubungan getih. Pek eta perhatikeun. Kakara di mana geus beres eta nu deukeut hierarkis. Pak RT deukeut jeung Pak RW, Pak RW, Pak RK pupus ulah ngaririwaan, anakna tanggung jawab RT. RT maot tong keueung, anakna tanggung jawab RK. RK maot tong keueung, anakna tanggung jawab lurah. Pak lurah pupus tong hariwang, tanggung jawab Pak Camat jeung saterusna. Widian simkuring dek ngabuktikeun ieu hal ku hiji kasus. Pernah dina hiji kajadian Kangjeng Nabi dek ngalaksanakeun salat Id. Kurang jelas simkuring teuing Idul Adha teuing Idul Fitri. Ngan Kangjeng Nabi bade netepan di lapang, Kangjeng Nabi ngagibeg. Digedengeun Nabi keur angkat aya nu ingsrek-ingsrekan budak leutik keur ceurik bangun sedih. Ku Nabi ditaros, Nabi teu uninga eta anak saha. Budak eta teu apal eta nu ngaliwat teh marukan lin Rasul, da ka Nabi teh nyaho ngaran wungkul cacak salembur ge. Da teu saeutik keur aya na eta jeung ka masjid sakitu antal ka masjid teh da loba nu teu nyaho jerona masjid teh. Di Bandung mah. Ari di Cimindi mah ti baheula. Ku Nabi ditanya, cek Nabi namanya make ceurik. Na teu nyaho ieu teh poe lebaran sumbungah. Budak ngajawab da teu nyaho Nabi itu teh. Nu mata kuring ceurik ge lantaran nyaho ieu teh poe lebaran. Nama ke disambut ku cimata, lain maneh campur tu jeung batur di tengah keur lapang di tengah lapang keur takbir. Budak ngajawab da lain kuring nu mung deukeut jeung batur ngan batur nu mung dideukeutan ku kuring. Kuring mah eueuh alat keur ngabungahkeun diri iwal tinggal nyerotan cimata kesedih. Nama dur maneh make mung dideukeutan ku maneh. Tingali we ku salira pan batur mamake baju weuteuh bari pinuh dina kantongna ku duit, kuring mamake baju kulit asli. Nabi terus nanya teh hayang nyaho latar belakang. Cek Nabi, nah atuh maneh beut teu menta ka indung bapa maneh. Mun aya mah bapakna, kakara Nabi ngagipeg. Ulu ieu teh yatim teh ya. Cek Nabi. Nah ka mana ari bapa maneh? Numawi parantos maot abdi ge teu apa rupana. Iraha maotna bapa maneh? Numutkeun wartos pun biang mah pun bapa teh tentarana Kangjeng Nabi maot dina pangperangan. Ngawitan Nabi nyaklakeun cisoca, ieu teh incu buah aing bapana mah keur ongkang-ongkang dina rahmatna Allah sebagai suhada. Anu asup ka sawarga moal dipariksa, sedengkeun anakna di alam dunya boro-boro kudu bungah sapopoe poe lebaran ge ukur nyerotan cimata ya Robbana cek Nabi dina manahna. Moal teu kitu. Nabi nanya deui, nah bapa maneh nu paeh teh teu ninggalkeun rejeki seueur pisan. Naha atuh teu dijual saoreh mah ngarah maneh teu sedih poe ieu. Nu mawi nu aya mah kan jeung catatanana wungkul, rejekina mah parantos seep diical ku bapak nu ayeuna. Ti harita kos namanya loba nu ngewa ka bapak tere teh kawasna. Padahal dina Islam mah teu bapak tere teh indung tere duanana ge wajib dihormat sarua bapak. Ngan peda ari bapak atawa indung tere nu meakeun barang yatim mah termasuk batur kabeh ge disebutna pan garong agama eta teh. Kakara ku Nabi dituntun ka bumi, kagarwa Nabi ku anjeun mandian ieu budak pakekeun baju nu kami, eusikeun duit kana pesakna geus didangdanan budak didiukeun. Nabi terus dialog deui nanya deui. Cek Nabi, kami dek nanya ka maneh kira-kira maneh bakal ngerasa bungah mun pangeran mere deui bapa ka maneh poe ieu. Nah bakal Gusti masihan ka jisim abdi? Lain bakal geus. Saha jalmina jeung di mana ayana? Aya di hareupeun maneh. Atuh gambaran teh saha jenengan teh? Kami teh ngaranna Muhammad, jabatanna nabi, tugasna utusan Allah Subhanahu wa taala. Segeluk budak ceurik, ya Rasulullah, agung pangampura jisim abdi ngawaler lancang, abdi teh terang jenengan teh terang rupi. Kumaha cek Nabi? Bener kami teh utusan Allah, boro-boro batur anak kami ge jeung pamajikan nyebut ka kami teh Rasulullah. Tapi leuwih ngeunah hate kami mun ku maneh disebut bapak bae, sabab ti poe ieu maneh diangkat anak ku kami. Pangneangankeun tak ku perorang kalih nu anom. Pahlawan nu mana dina zaman kiwari sabada Nabi nu wani ngaku anak angkatna ka jelema anu leutik dina zaman kiwari. Bari diumumkeun ka balarea. Nu kitu ngaranna geus bisa merangan hawa nafsu. Anu benerna eta teh tina agama, anu kaliruna mah tina kakaliruan sim kuring sorangan. Muga-muga Allah ngahampura. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.